Asyaikhu salah satun guru teh aya tilu. Hiji Syaikhul Fathi, guru anu mukakeun kana pintu ilmu nu aya dina hate urang. Guru eta jadi sabab wasilah kabukana ilmu-ilmu anu ku urang dikaji anu baheula teu ngarti. Kaduana wa Syaikhur Riyadhati, guru riyadhah ngalatih diri kanggo ibadah, kanggo ma'rifat, usul nepi ka Allah Subhanahu wa taala. Wa tahdhib jeung guru meresihan hate urang. Eta guru nu kadua, Syaikhur Riyadhah wa Tahdzib, guru ngalatih diri kanggo ibadah, kanggo deukeut ka Allah, oge meresihan hate urang. Disebutna Tabibul Qulub, dokter hati. Katiluna Syaikhut Ta'lim wal Ifadah, guru ta'lim jeung ngalafaidah. Modelkeun guru fikih, guru usul fikih, guru 12 fan ilmu, ilmu alat jeung sabangsana, eta disebutna Syaikhut Ta'lim wal Ifadah. Sadayana ogenan anu tilu adalah guru urang. Ngan waqad tajtami'u al maratibus salasah. Terkadang makumpul pirang-pirang martabat guru anu tilu min maratibil masyakhah, tina pirang-pirang martabat kaguruan, liba disyuyuh pikeun sebagian ti pirang-pirang guru. Terkadang tilu kriteria guru ieu, Syaikhul Fathi, Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib, Syaikhut Ta'lim wal Ifadah, kumpul di seorang guru. Tapi ala nudur, langka guru model kitu teh. Wadzalika huwa asyaikhul mutlaq. Tatkala hiji guru kumpul di eta guru teh Syaikhul Fathi, Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib, Syaikhut Ta'lim wal Ifadah, disebutna asy-syekh al-mutlaq. Eta teh sangat langka. Rata-rata zaman kiwari mah lamun teu Syaikhul Fathi nya Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib, lamun teu Syaikhul Fathi Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib, Syaikhut Ta'lim wal Ifadah. Masing-masing boga kelebihanana. Tapi sing emut sadayana anu tilu eta meskipun terpisah di masing-masing jalmi, sadayana guru urang anu kudu dihargaan. Ulah sampai Syaikhut Ta'lim wal Ifadah modelkeun guru-guru pasantren, tatkala urang geus ngaji ilmu hikmah, ilmu thariqah di Syaikhul Fathi atau di Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib, urang poho ka Syaikhut Ta'lim wal Ifadah. Eta nu matak ngakibatkeun ilmu henteu barokah. Poho ka guru Syaikhut Ta'lim wal Ifadah. Lamun urang berguru ka Syaikhul Fathi wa Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib, nepikeun ka urang mopohokeun ka Syaikhut Ta'lim wal Ifadah, poho ka guru pasantren anu ngajalkeun ilmu zahir, poho ka guru lembur, ajengan lembur, berarti eta ilmuna teu ifadah. Syaikhul Fathi wa Syaikhur Riyadhah wa Tahdhib itu dusta. Ilmu hatena, ilmu pembuka hatena, ilmu pembuka ilmuna gagal. Wallahu a'lam bissawab.